warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Para kiai, tokoh agama, para asatin, kum sadayana, ta'zim, hormat, simpulin, kamarantena. Urang daroakeun mugia guru-guru urang selalu sehat dan panjang umur. Kiai Haji Raji Pandi, Kori, di Aceh, anu parantos ngalantunkeun ayat Al-Quran, mugia janten rahmat ka urang sararea. Aparatur pemerintah, anu hadir di nae tempat, para panitia penyelenggara, hadirin hadirat anu hadir urang ngadoa, mugia ku berkah muludan Allah manjangkeun umur urang, tetepkeun iman Islam urang, muatkeun akidah yang keyakinan urang, putra putri urang ku Allah dijarantenkeun putra putri saleh saleha, rezeki urang diseurkeun halal kalayan barokah. Mugia urang mun maot maotna husnul khotimah. Ya Rabbal. Tukang son punten efekna turun. Efek turun, volume naik, bass naik, treble naik. Sebab gerbeting dirompok teu kaburu naik. Hadirin muludan teh, pertama ngabuktikeun cinta urang ka Kanjeng Nabi. Ka Kanjeng Nabi teh sampurna iman si mukmin mun teu boga cinta. Maka cinta ka Kanjeng tiba heula ku ulama salaf diajaran lewat muludan. Geus muludan teh ngecas iman supaya iman urang mantap ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kemudian muludan oge hadirin rahimakumullah, ini adalah jembatan jalan pikeun ngahubungkeun batin urang jeung Rasulullah supaya nyambung urang umat jeung Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad. Urang mah kotor, zahir kotor, batin komo, awak kotor, hate komo. Bener enggak? Cenah ieu bersih nang nyabunan. Komo awewe mah sabun teh macam-macam, aya sabun sincui, aya sabun papaya gernuk. Eta awewe ya Allah beraneka ragam sabun, pipina dibedakan, aya nu make Latulif, aya nu make Wardah, aya nu make Panbo, aya nu make Pipa, aya nu make Paralon. Ya Allah, halis di hidungan maka pensil halis, menawa pensil 2B. Awak kotor dikumbah, tapi hati orang kotor, orang can bebersih hati. Mun awak orang gering gegerak nyar obat, oh sibuk bapak-bapak nyeri cangkeng, ini awe masih. Lamun paranas tiris, mik sakit. Lamun riut sirah, obatna paramek sirah luhur, sirah handap mek. Mun awak gering sibuk nyar obat, mun awak gering urang datang ka dokter berobat, tapi kunaon di hate urang gering pinuku panyakit, datang ka poe ieu urang can berobat bae. Betul. Sok-sok-sok penyakit hati, hasud, ujub, riya, takabur, sum'ah, hikdu, hirsu, hubur dunia, hubur riasa. Eta teh penyakit hati nu ngancik di hati urang nu datang ka ayeuna urang can diubaran. Riya jeung sum'ah ngancik di hati, akhirna ibadah lapur nilaian jahayang dinilai ku jelema. Ditambah media sosial di HP nunyin nyambung, penyakit hati urang riak diwujudkeun.
tadarus di kamar sorangan kudu nama karena Allah wan nyaho kunam lojina leuwih nyaho tibatan ti luar sebab diupload ka WA. Ieu kuari zaman WA. Pemuda main WA parawan teu kudu ditanya. Ieu nu ngaran parawan teu di Tangerang teu di dieu teu di kota teu di kampung teu di gunung sami ieu parawan sibuk tiada hari tanpa selfie. Eta lamun geus selfie parawan sok kieu teh naon bua maknana? Curuk ditonjokkeun ka pipi. Aya deui nu kieu, Cerebel. Aya deui nu kieu laju letahna ngarer. Ieu lain geulis neng, kos nu setruk can diurut. Ya Allah. Jadi WA, WA maca Quran di kamar tadarus di video di upload jadi DPWA hayang katempo ku batur urang di grup WA berarti riya jeung sumah hay dirinya penyakit hati. Lain budak ngora bae nu ngarome HP kuari mani nini boga WA. Heh eta nini teu boga pikiran bohokna geus doang soun. Kudu nanya ke lantas beh macakna la ilaha illallah. Iya nini masih main WA buka grup WA grup nangarana Roni rombongan nini awan iya penyakit makanya ayah mulu dan urang ku Allah diberi jalan Rasul suci, zahir batin bersih, urang kotor, tapi urang hayang nyambung, urang teh hayang diangku, urang teh salawat jeung salam hayang ditampi, urang teh hayang diterima ku Kanjeng Rasul. Awak nu kotor, zahir kotor, batin kotor, tapi ku Allah diberi jalan supaya nyambung jeung Kanjeng Nabi Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik as-salatu ala nabi as-salamu ala rasul as-shafi'il abdahi sadayana as-salat wassalamu ala rasul asy-syafi'il wa muhammad arabi ya rabbi bil mustafa balil waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kullihim as-salat wassalamu ala rasul asy-syafi'il wa muhammad arabi maca sholawat di dia ku rasul kakupingkan kakupingkan di tempatna di Madinah al-Munawwarah alhamdulillah. Ku Allah dipasihan jalan dia jalana solawat atau aranjen teh solu anjen teh guru maraca solawat alaihi kakanjeng Nabi wasallimu jeng anjen guru daraik maca salam tasliman dengan yang sempurna orang maca solawat orang maca salam didugikan kakanjeng Rasul apakah nyambung insyaallah apakah ditampi insyaallah
Dina riwayat diceriuskan, apabila umat Rasul membaca salawat dan salam kepada Rasul, seketika itu pula Allah mengembalikan ruh Rasul ke dalam jasadnya dan Rasul menjawab salawat dan salam yang kita baca. Alhamdulillah. Terus. Tenang. Batin, hati, kusolawat, insya Allah bakal kabuka. Amin. Iya kan nu hese lamun mata hate katutup komo sampai buta, komo sampai paeh. Iya lamun mata daging buta, sanajan buta, mun mata hate buta masih bisa dituntun, bisa selamat. Tapi lamun mata hate buta, komo mata hate na paeh, sanajan mata ieu buta bahaya. Abu Jahal, Abu Lahab, buntah matana, nempok mujizat Rasul, ditutup mata hatena, buta bahkan pae, teriman kalau sorangan. Pamajikan Nabi Lut, buntah mata ieu, buta mata hate, bahkan pae mata hate, teriman kasalaki sorangan Nabi jeung Rasul Allah. Nabi Nuh, anakna Kanan, buntah mata ieuna, buta mata hatena, bahkan paeh mata hatena. Abahna Nabi Allah, abahna Rasul Allah, katempo mukjizat ku anakna lantaran buta paeh mata hate. Kanan anak Nabi teu iman, lebah dieu urang kudu syukur. Anak Nabi teu dibere hidayah, teu iman, urang mah iman. Alhamdulillah. Padahal orang saya coba hayo, anak Nabi lain, anak Rasul lain, anak wali lain, anak kiai lain, anak jelema lain. Saya kan ngomong lain dah. Eh, pohara ini hadir, ini lain anak jelema segala. Gue di kebun sawit nonton nih jelema. Ya Allah, mereka orang nikmat ku pohara. Mata hatena buka ku muludan ku sholawat ku cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mun mata ieu beuntah tapi mata hatena buta, sakali deui sanajan mata ieu beuntah tapi mun mata hatena buta bahaya. Bo Haji Budoli kado rencangan di pesantren matana buta tapi mata hatena buta 30 juz hafal Quran. Bapak mungkin pernah nguping Kiai Haji Maman Abdurrahman Parakan Besi. Kiai Haji Maman Baros Eta Sami rencang Simkuri. Punten teningali matana tapi mata hatena buta 30 juz hafal Quran. Nubuta matana buta mata hatena 30 juz hafal katalar. Ai urang nu malotot teu bisa maca-maca aja. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Mana jeung mana? Mata hatena buta dulur, mata ieuna buta oge 30 juz hafal Quran, suarana merdu, makhraj napas sehat, diundang ke mana-mana. Hebat tanda. Hebat ta? Malah aya deui nu hebat nu ngeleskeun urang nu bara rendah, bejakeun ta ulah. Heuy heuy baris bigang bejakeun ta ulah. Eta Kiai Haji Maman Abdurrahman sanajan buta pamajikanna dua. Salaki ibu berarti hebat tanda. Hayang buka salaki hebat. Nah kawin deui. Bahkan eta hadirin rahimakumullah sanajan matana buta mun gaul jeung pamajikan kuat 2 jam. Eta ibu-ibu. Ayo barosen barisan nu aya di dieu mah paling geah pel tuh. Asal nempel di pintu. Tong mun geus kolot mah tawadu ngeluk we. Paling datang ka pantok sungkul. Ngalamun bejak injur urang bah ngalamun deuh ceng manuk bae. Eh injuna mah teu nyaho nyeuh manuk naon. Kayak gitu abah nyawa manuk, ah iya ceng. Baju ngendong, duan dong ngendong.
Kuali manuknya di kandang, buku eta kandang lagi rusak. Manuknya pae bah, pae. Belum habok tapi jempa. Loh, hei, pak, dua jam. Pas ditanya, hei, kumah eta kuat dua jam gitu dulur. Cak mana nabu aik sejam setengah jaran pemajikan. Oh pantas ya. Emang lu buta lo dongeng. Mana nama ayah gengsi tapi pinter ngeles. Di galengan sawah lebih tuntun mengundang orang karunyanya. Hai dituntun, anginnya aku galengan. Hai bisi ngobur, dong dong dituntun. Nah ini dia makan air. Galengan dia, dong. Lempang sorangan, kita lepon, buka mereka sawah. Cuma ngomong nanti, ya jangan baca iya. Bisa itu ngeles nah. Dahar bareng kudu nanya mana sayur, mana sambal, mana kobokan. Iman tenanya, gerbe kobokan karena sangu. Kobokan karena sangu dikuatkan jadi bejalan. Hei, kita mah kobokan. Eh, masing-masing kabukti. Mata hati mun buta, moal daek narima nasehat. Ketika dia mendengar nasihat, asa dicarekan, asa dihewan. Ilku hari hadirin loba numata hatena bararuta. Tedaik dari mana sehat. Nadengi Islam anu bener, anu hukum hak sabenerna. Dianggap intoleran, dianggap teroris, dianggap radikal. Panurang mari Islam, boga aturan dina akidah. Bisi murtad, singhade, murtad tekutilu hal. Sekulama ku tekad, ku ucap, ku kelakuan. Bisa ku patekadan, ku ucapan, ku pakawean. Tekadkan Islam agama yang paling benar. Di luar Islam tidak benar. Kuarimun ngomong gitu, ku aparat pemerintah. Nu buta mata hatena. Eta kiai pun ngomong gitu disebut radikal. Berarti buta mata hatena pemerintah. Betul-betul. Lamun orang ngomong Islam yang paling benar, Islam agama yang benar, tidak ada yang benar selain Islam. Ya Islam mamun ngomong gitu, kiai, ustaz, santri disebut radikalisme. Tidak boleh. Islam tidak boleh begitu. Semua agama sama. Tidak sama. Dukungan sama. Nyembah lagi pameran beda. Tempat ibadah lagi beda. Buka mata hati pejabat di pemerintah. Ulang mengklaim Islam radikal, Islam teroris. Justru lu teroris mararane anu hatena bararuta. Atuh piraku ji jelema Islam ngomong gitu teu meunang sementara pendeta di gereja ngomong urang teh disebut naon coba di luar Kristen cak pendeta mereka itu adalah domba-domba tersesat. Ieu urang disebut menyasam. Tapi itu disebut radikal pendeta mah. Betul? Bela di Myanmar dulur urang Islam dipuncit teu disebut radikal budak mah. Jadi disebut teroris budak mah. Dulu di Palestina dulu orang dek sholat ditembakkan. Jadi disebut teroris yang radikal Yahudi mah. Tapi Islam radikal. Gunung-gunung teroris. Islam radikal. Kadang-kadang disebut teroris. Ada etak kemarin di Papua orang Islam tidak boleh lewi di poncit ku Kristen. Tapi tidak ada cak teroris orang Baduy, orang Dayak Papua ada. Karena orang mah kajen di hewan di kumaraneh nanu baru tahatena mudah-mudahan dibuka mata hatena. Aduh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mata hatena udah ditutup buka. Makanya dari pejabat, dari jenderal, dari presiden ngaji kena kebuka mata hatena. Betul-betul. Ayo dilok ngaji hese. Tidak dari mana sehat, lamun ditutup tamat hatren, ke salah sikap, ke salah tindakan, lamun ditutup. Kemarin di rumah sakit, ayah jelema laraki awakna lintuh betulna gendut. Manehna darah tinggi sabalen jatuh gubrak, dibawa ke UGD, beungeutna ditutup. Kemudian sukuna ditutup.
lantaran ditutup, dibawa ke UGD, orang UGD salah sikap, salah tindakan. Lantaran anggarak berdengar gedut, padahal bapak-bapak dibawa ke ruangan bersalin dan melahirkan. Gara-gara ditutup. Lagi dokter datang, dokter anak. Dokter anak dan kandungan nusok nangani ibu yang melahirkan. Nanya mana ke penjaga, udah pembukaan berapa ya? Belum dipegang dong. Kan dokter langsung pakai sarung tangan. Diperiksa ku dokter, dihandap dikitun. Pokoi! Sang penjaga teh, dok kenapa? Kok ini gak gurih banget? Lalaki. Mata ditutup, mata hati ketika mendengarkan kebenaran. Wah, itu keras, itu radikal, itu teroris. Padahal hukum Allah teh gitu. Guari di lembur jalma loba nu marahkeun ka kiai lamun ngaji bab riba. Wa halallahu al-bai' wa harramar riba. Allah ngahalalkeun jual beli, ngaharamkeun riba. Bentuk-bentuk riba beraneka ragam. Pinjam meminjam itu mulia, lamun tak ada unsur riba. Tapi ketika ada riba, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Setiap akad qirad yang dalam akad tersebut ada unsur manfaat bagi sebagian, ngarugikeun pihak nu sejen, eta riba. Yeuh dilembur ku ari dolor, hampir-hampir wabeh dijajah ku riba. Buktina warung tutup gara-gara bangke, suami cerai gara-gara bangke, jeung pamajikan cerai, rumah tangga acak-acakan gara bangke naon? Bangke lilin. Aya ka dieu. Lagi nu sok ninjemna aya. Pokonya ieu jelema aya. Minjem duit ke bank keliling 100 ribu dibikin ke orang sabaraha. Oh berarti seminggu balik itu. Minjem 100 dibikin 90. Catatan hutang tetap 100, 10% berarti. Namun minjem 100 dibikin 80. Catatan hutang tetap 100, 20% berarti. Awal lagi geus teu beres, urang minjem 100 dibikin 80. Catatan hutang tetap 100. Bayar setiap hari 2000. Sampai lunas uang yang kita bayar lebih dari yang kita pinjam. Eta riba talain. Hei, riba talain. Jawab riba talain. Haram tante. Kunaon minjem riba? Eta jawabana butuh. Cok mana nama nu haram bisa halal ku sabab butuh. Ke bisa-bisa bujang jeung parangan can nikah ke kitu anak. Kunaon darah dia? Butuh. Awas bu. Eta riba haram. Buka mata hati sanajan can bisa lompat dina urusan eta urang tetep tekad mah kudu haram bae ulah dihalalkeun. Awas. Walaupun menurut kacamata ekonomi konvensional, kalau itu diharamkan itu menghambat perekonomian. Sok jelema ngomong menghambat, tapi cak Allah eta riba haram. Nurut ka Gusti Allah riba teh haram. Sakali ini riba teh. Geudas riba teh. Minjem deui teh moal. Akhirna nu tilok ngaji urang lembur sorangan katutup mata hatena kababawa jadi renten. Manehna dititipan ku Allah harta kuduna mae dulur nu kasusahan tulungan ulah sampe dibuntutan make ribawi. Teh naon? Ulah tulungan cak minta tulung teh. Hayu tulungan nang kitu kurang dia. Ulah gering awak laleles tekuat nangtung-nangtung acan tadi ngikir ngising sukun ilok. Hah? Ya iya sukun tadi ngikir ngising sukun ilok walau benuh-benuh tegar nyamat waktu lebih di sukun. Nah jadi imah kumat jadi imah biasa ngising katu kangki kaharuk. Kulangin jam duit bete 1 juta, beri jaman coba 1 juta, tak.
Pinjaman ku aing 1 juta pulangkeun bulan hareup 1.500.000 tah nu 500 riba. Kumaha cenah mun 200 barang wajar? Teu wajar riba. Kumaha cenah mun 50.000 haram. Kumaha cenah mun 20.000 tetep haram. Kumaha cenah mun 10.000 riba kene. Kumaha mun 5.000 haram sarua. Kumaha mun 1.000 perak sarua bae. Saperak oge haram. Lamun memang eta punjulna disyaratkeun kudu ngijeman, ketika diijeman dia kudu ngulangkeun leuwih haram. Beda masalah mun kieu. Teh, enaon. Minjem duit. Kunaon kitu? Lek ka dokter barubat. Eh, barubat. Hayu barobat mah panyakit hiji barubat melubah. Mata ai puting dideuleun parawe. Lajur muntas dahar betul taruh. Kumaha hari awak kini nak? Masya Allah teh. Agus di zaman perintah berapa betul nak? 1 juta, 1 juta di zaman. Nungin zaman tu jaratkan pulang kendawi. Pas mayar mana nak? Boga tanah di Pandeglang. Kagusur, boga duit. Mayar manehna. Assalamualaikum teh. Waalaikumsalam. Beres amat banget teh sorangan. Senang. Alhamdulillah. Ayeuna mah sehat. Ieu ka dieu geus mayar utang sesuai dengan perjanjian teh bulan dia. Nah, ayeuna ieu ulah mayar utang ka teteh 1 juta. Tah, ieu mah ti kula ulah boga milik 10 juta. Halal tanda. Eta nu kitu mah halal bari jeung moal aya. Iya riba, riba bisa dianggap halal. Makanya dibuka mata teh, sugan ku muludan, sugan ku maca solawat jeung salam ka Kanjeng Rasul. Ieu urang di muludan ngawujudkeun cinta, memperingati hari lahirnya Rasul. Kudu bunga, nu iman ka Allah kudu bunga. Anu bunga datang ka mulud, ya Allah bakal diberek karomah, diberek kemuliaan. Amin. Baheula samemeh Rasul dilahirkan di bumi teh minangka manusia mah dandanan deuk nyambut kelahiran Rasul. Bumi ngalebaran, tatangkalan jararadi nu geus jadi baduahan. Eta bumi teh mun cara manusia mah kia alhamdulillah, hei langit, gedeng teh bakal datang makhluk nu paling mulia. Kaula bunga, kaula bangga. Eta bumi bangga rek dilahirkan Kanjeng Rasul. Langit bakal lahir manusia nu mulia, nu bakal sujud di luhureun kaula, nu bakal ibadah di luhureun kaula, nu bakal berjuang di luhureun kaula, anu bakal dakwah di luhureun kaula. Anu lamun manehna maot bakal ditendeun jasad mulyana di jero beuteung kaula. Eta bumi bungaheun rek dilahirkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Kulantaran eta bumi bunga dilahirkan Kanjeng, nyambut karena kelahiran Kanjeng, ku Allah diberi kemuliaan eta bumi teh, eta tanah teh. Urang rek sholat kudu leungit hadap leutik jeung hadap gede. Lamun teu aya cai eta sholat meunang, ku urang diganti wudu teh istibahati sholat. Listibahati sholat make tayamum. Tayamum teh fatayammamu sa'idan tayyiban. Fatayammamu sa'idan tayyiban. Lamun deuk mandi junub eueuh cai, deuk wudu eueuh cai, fatayammamu cekus ya Allah, maka tayamumlah mararaneh kabeh sayyidan thayyibah, make lepu anu suci. Ai lepu mah teu bisa ngaleungitkeun hadat, sebab hadat mah leungitna hanya ku cai mutlak. Teu bisa cai mustakmal ngaleungitkeun hadat, komon hutan najis mah. Lepu ge sarua teu bisa ngaleungitkeun hadat, hanya eta lepu teh bisa dijadikan alat untuk bersuci supaya dimenangkeun salat. Salat mulia memehna kudu suci. Eueuh cai cek Allah, fatayammamu. Tayamum anjeun sa'idan thayyibah. Fatayammamu sa'idan thayyibah. Coba tayamum mararaneh make lembu anu suci. Eta lembu jadi alat bersuci, meunang karomah, meunang kamulyan,
kulantaran lebu teh bumi teh pernah bangga dilahirkan kangjeng Nabi Muhammad. Atuh komo urang umat nah. Iya di dunia lamun ku urang ditempo dulur diperhatikan dulur umat Rasul postur tubuh leletik tapi dibalik letik Allah memang merah hikmah. Umat baheula Kiaut jaman Nabi Nuh mun diuk di lur gunung bujur nempel ka gunung sukuna ucang-ucang di laut. Sagede kumaha polorna. Mun ngajahit baju sabaraha gunung. Tapi umat Rasul awak laleutik aya hikmah, aya leutik mah awak biaya ringan. Baju ge cukup ku 3 meter 5 jeung puring-puring geus katutupan ibu-ibu. Dahana gitu pati lomba kos umat bahala umat Rasul mah ringan biaya Allah karunya dijadikan orang umat terakhir Allah karunya supaya ulah lilatai di jarak kuburan. Coba nuti zaman Nabi Adam datang kaina can keluar sabar 100,000 tahun di kuburan maka umat Rasul diakhirkan teh Allah karunya supaya ulah lilatin di kuburan lehemun di kuburan nanti pinuku nikmat ku rahmat coba lamun pinuku siksa ya Allah. Umat Rasul mayoritas ekonomi menengah ke bawah sararusa Allah karunya supaya hisabana teu berat. Umat Rasul ku Allah diberi keistimewaan awakna laletik awakna tapi sanajan laletik awakna waladeh hutangna. Maka kemuliaan-kemuliaan itu pun akan berlanjut sampai akhirat lamun jelema tersep kemuludan berarti manehna katutup mata hate pohoan ka akhirat lamun jelema terik maca selawat katutup mata hate pohoan kana maca selawat berarti poho kana jalan sorga. Man nasiya salata alayya faqad akhfa tariqal jannah saha jelema cak kanjeng Rasul anu poho selawat kana kaula eta jelema sungguh geus poho ka jalan sorga. Ih dekat sorga lewat mana lamun lain lewat syafaat kanjeng Nabi Muhammad. Coba sholat disebut dengaran kanjeng Nabi Muhammad disebut at-tahiyyatul sholawatul assalamualaikum eta ayuhan nabi kanjeng rasul assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad kanjeng rasul. Allahumma salli ala sayyidina kanjeng rasul dek lewat mana ke surga lamun dek lewat kanjeng rasul. Masya Allah idha dukirtu dukirtu tajak Allah Muhammad mun kaulah disebut mana bakal disebut warafakna laka zikra Nabi Muhammad tinggi derajatnya disebut di mana-mana. Salat menyebut nama Nabi Muhammad. Tersah. Adzan-adzan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله حي على الصلاة salah tanda kurang tanda. Hei kurang eta adzan terjadi teh adzan. Kenapa? Mana wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
terjadi adan muntah nyebut garang kangjeng, terjadi komat muntah nyebut garang kangjeng, mau jadi potongan orang ke surga lamun tanpa syafaat kangjeng Nabi Muhammad. Bo, bo, assalamualaikum. Eta kos kurang hayang ka sorga ngandelkeun salat kurang. Aduh. Pas diperiksa salat awak nyareup kulon hate mah ngalayang. Ibu-ibu teu nyambel mana dak coret aing teu kapanggih ye. Heuh, geus tereh magrib aing can asar. Salat Allahu Akbar. Hehe, orang geus mah diijin si Ijah. Kapanggih teh beureut si Ijah keur salat. Let's pray kiamat pakewu nu dahsyat. Persidangan Allah begitu luar biasa. Lamun tanpa syafaat Rasul hayang salamet moal. Kos kurang moal. Bebeja Syekh Musiri wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli min ahwali muqtahami maulaya salli lim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil balligh maqam waghfir lana ma madha ya wasi'an maulaya sal lim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil balil maqa waghfir lana ya wasi'an tuhuwal habibul ladhi kangjeng Nabi teh al-habib kekasih alladhi turja syafa'atuhu nukurang di Arab-Arab syafa'atna likulli haulin minal ahwali muqtahami pakai wa kiamat fitnah kiamat didahsyatna poe kiamat sahan di Arab-Arab kurang syafa'atna selain kangjeng Nabi Muhammad. Kurang datang ke Nabi Nuh angkat tangan, datang ke Nabi Adam teu bisa nulungan, datang ke Nabi Ibrahim teu sanggup nulungan, datang ke Nabi Musa angkat tangan, datang ke Nabi Isa teu bisa. Ieu urang-urang Indonesia misalnya di padang mahsyar minta tolong, hoi hoi urang Indonesia ieu heuh minta tolong yuk ka presiden urang, mana presiden tuh katempo ieu leutik. Urang ngomong pak presiden tolong pak, kami rakyat bapak, kami takut neraka, presiden tolong. Cak presiden teh mohon maaf boro-boro. Saya ndak bisa. Ndak bisa. Suka nanti cenah ka wakilna aja urang Banten. Pak tolong pak. Saya tidak bisa. Tidak bisa. Nubakal nulungan na Rasul ketika orang berangka Nabi ya, berangka Rasul ya, berangka Nabi ya, berangka Rasul ya. Oh, waduh sanggup. Kecuali kangjeng Nabi orang, kangjeng Nabi Muhammad. Maka mudah-mudahan mulu dan orang ditambih ku Allah, amin. Sodaka orang ditambih ku Allah, amin. Kumpulan orang dini ditambih ku Allah, amin. Dinugikeun mahabbah urang, cinta urang, dihampura dosa urang ku agungna pangkat kangjeng Nabi urang, kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin muslimin muslimat rahimakumullah, sakitu nu kapihatur diritakeun tutur teu dipaham kalam jeung teu diapunten simkuring raskin ngaos ka Gunung Kencana aya anu acara siang ieu level jadwalnya sing ajung maklum sami duluran dikuburan. Wallahu muwaffiqillah qomil thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.